Al-Qori wal mustami syarikani fil ajri. Anu mauskeun sareng anu ngadangukeun duanana kenging ganjaran sareng kasayan. Atas nami hadirin ngahaturkeun nuhun ka pangeresa para al-mukarrom tireo opak kompak anu parantos ngadugikeun kalam ilahi sareng selawat nabi, mudah-mudahan pahala sinaran berkahna walatra kanggo urang sadaya. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la ya'ti zamanun ala ummati illa wa ma ba'dahu syarrun. Tidak akan lahir suatu masa terkecuali masa tersebut lebih hancur daripada masa-masa sebelumnya. Dan di masa inilah kita saksikan bersama-sama para ulama banyak yang dihina, para santri diintimidasi, Islam agama yang mayoritas banyak yang ditindas. Dan satu lagi, salam ukhuwah kita bersama mau diganti dengan salam Pancasila. Apakah muslimin akan diam dan berpangku tangan melihat nasib agama, nasib umat Islam di Indonesia dihinakan oleh mereka? Di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wajib umat Islam kita semua untuk mempertahankan akidah. Oleh karena demikian, mari kita satukan tekad, mari kita satukan niat kita untuk membela agama walaupun tetes darah terakhir demi tingginya izzul Islam wal muslimin. Oleh karena demikian, mari kita simak tabligh Islamiyah yang akan dikedepankan oleh guru besar kita dari Tajur, alladzi lam yusamma ismuhu ta'diman wa takriman. Kepada beliau dengan segala hormat, waqtan wa mahalan mufaddalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qa'ilin, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal ladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, innallaha ma'as-sabirin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innama ummarul masajidi hum ahlullahi, wallahu a'lam bimuradihim. La yatakallamuna illa man adillahu ar-Rahman. Wa qala su'ada, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
salatan taj'aluna biha min ahli ilmi wahiran wa batina wa tahsyuruna biha min ibadika salihin wa alihi wa sahbihi wa sallim. La ilaha illa para panitia,
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jangan pernah berpikir bahwa Nabi tidak memiliki dimensi sifat akradul basyariyah. Akradul basyariyah. Upami saur tukang sakolana disebut sense of human. Kita sifat akradul basyariyah. Tetapi dikurung oleh kerangka yang sudah jelas sepanjang tidak merendahkan martabat beliau yang sudah dimuliakan oleh Allah. Rasul ngagaduhan sifat akradul basyariyah, sifat kemanusiaan, yang sifat kemanusiaan itu tidak sampai pada posisi merendahkan martabat yang dimuliakan oleh Allah. Kita makan, Rasul makan. Kita tidur, Rasul tidur. Kita bersedih, Rasulullah pun pernah berduka cita. Itu disebut akradul basyariyah. Ibu-ibu sarang, bismillahirrahmanirrahim. Setahun setengah, satu acan hijrah, Rasul di Isra Mi'raj. Sebulan setengah, satu acan di Isra Mi'raj. Rasul mendapat ujian berat di kantun pupus kupamanna oge darwana. Ini kerangkanya, ma qabla, ma inda, ma ba'da. Supados kapendak kerangkan, baru nanti kita membahas nuktah hikmat-hikmat, faidah-faidah dari ayat tentang Isra Mi'raj insya Allah. Jadi tidak otomatis Rasul diberangkatkan Isra Mi'raj dengan begitu saja tanpa ada proses panjang. Ada proses panjang sebelum di Isra Mi'raj, kan ada proses panjang sebelum Rasul berangkat hijrah ke Madinah. Pertama, nutas masyhur di Nahwul Ashah Nurul Yaqin antara Fidina Rafiqal Maktum, Rasulullah di kantun pupus kugarwana. Teras di kantun pupus kupamana. Urang musyrikin jahiliyah Mekah teh nu tadina rada ngaradangan ka Abu Thalib. Dumeh Abu Thalib teh turunan Menak bangsawan nu ti karuhunna nu tukang nyepengkonci Ka'bah Baitullah. Seueur belana ka Nabi malih ngancam ka musyrikin Mekah. Saha wae luani ngutak ngati komo ngaguna sika ka Muhammad, anak kami, kami siap bela pati jeung Abu Thalib. Kari-kari ngantunkeun. Siapa orang yang tidak sedih ditinggal kematian orang yang dicinta? Bohong besar. Setiap orang akan melampaui ini dan setiap orang akan mengalami ini. Dan kita pasti nanti akan meninggalkan keluarga yang kita cintai. Satu saat pasti menemui kita ajal yang sudah dipastikan oleh Allah. Mudah-mudahan maut orang husnul khatimah. Eta musyrikin Mekah ibu nepi kawani ngaguna sika, bahkan bade ngarogahala, bade ngabinasa ka Kanjeng Nabi. Nu tadina sungkan ku Abu Thalib, nu tadina sungkan ku garwana, pan loba nu beunghar di Mekah teh wangki darita, nu ngancuk ngahutang nyandak barangna teh kan ka Sayyidatina Khadijah. Maki dunungan para tukang tumbleng, tukang kiridit di Mekah teh kapungkur sok nyandak barangna teh ka Sayyidatina Khadijah. Pameng entak sakapeun aya tatanggi bade goreng ka urang, pameng pak ku bojo urang. Da bojo urang wawuh caket jeung tatanggi. Bahkan teu saeutik dulur ti salaki, sumaona dulur ti bojo lebih adep jeung raketna teh dulur urang nu jadi salaki, sok lebih adep ka pamajikan. Mentak ulah lalawara ngahinakeun ka pamajikan, bahkan teu kaasup jalmi ahli khair ku Kanjeng Nabi, lamun jelema goreng patut kanu jadi pamajikanana. Leres kitu ibunya. Khairukum khairukum li ahlikum. Kaasup jelema alus teh mun ka pamajikan ka anak da. Sana janding batur alus, ayo ke pamajikan goreng batu. Ayo di luar tuang sate condong, ayo di jembojo, di bumingan, terima ke jaket. Kaetang apa? Kaetang apa? Utamakanlah kepada keluarga. Siti Khadijah, Sayyidatina Khadijah dihargai oleh musyrikin Mekah.
Tapi begitu beliau meninggal, sampai-sampai pada ancaman fisik dilakukan oleh musyrikin Mekah. Ancaman dan perencanaan pembunuhan berulang-ulang menimpa Rasulullah. Maka kalau kita bicara bala, bala ujian, al-ihtibar, al-mihnah, kita ini tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kasedih urang, kanyeri urang, penderitaan kita tidak akan sebanding dengan penderitaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta teh jalmi nu dijamin ku Allah kalebet surga pangpayuna, eta teh jalmi nu dipasihan ku Allah prioritas kangge masihan syafaatul umma, eta teh jalmi nu tiap saat dina netepan tasahud urang ngucapkeun dua kalimat syahadatain, nu sok disebat-sebat dina salat, di luar salat, nu dipriyogikeun ku urang barokah sareng syafaatna, mantenanya lila mayunan asyaddul bala. Hari pang berat-berat nabalai teh nibak teh tumiba na teh kapara nabi, bahkan ayah nabi jeung rasul anu dikelaran kumulul lajmi. Jadi penderitaan pang abot nama kapara roh munggura masuk aral jadinya nampi nuter aus teh aral bisa komo etarek nganjuk duit dimana teboka meningahina kalah kadu boga duit teh urang sok datang mang tulungan abdi geus eueuh pamuntah. Ya Allah. Mang mah geuning dibere hirup jeung ibi teh senang, anak sararenang usaha jalanna, ari abdi hirup dengan titik berat diri, titik berat deui. Hirup abdi mangan kieu we, tiba heula bapana budak gawe nangan saukur musuh. Peuti isuk peuti tamang. Boga anak nu pamuda lain usaha da kalaka catur. Atu abdi dagang uduk ngan rugi. Eta teh meuni bebeakan bila kada rek nganjuk duit 1 juta bari ngahinakeun Allah, sanajan teu niat ngahinakeun tapi dina pilua kemah teh kaya-kaya ngahinakeun, ditekenyingkeun ku ulama salaf sareng olap kitu laku. Sok sareng Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Di mana bade nganjuk? Tuturkeun di mana bade nganjuk? Kedah ngangge bahasa manawi aya rezeki ti Allah pribados bade ngelang artos geus we kitu ulah sok bebeakan nyaritakeun kasusah abdi teh ka mana deui geus ka ditu eueuh nu bisa dipuntangan iwati pahaji iwati mang haji iwati ece iwati embi iwati mang tulungan abdi teh keur ditu kaya-kaya Allah teh ka aing mah koret kasihanna baheul kaya-kaya. Mata kasauran sae atawa ilah asakan dari at-tasyaki alal aqdar bin adami ridho alal muqtar. Ibunya teh kenging teh teh bade nganjuk ulah sok ngahina Allah. Pamirta panglisanna mah tekadna mah teh ngahinakeun Allah tapi lisanna kaya-kaya ngahinakeun Allah. Walaukan secara lati kodan maksudna mah rezeki ti Allah tapi lisanna mah teu diujratkeun kana nikmat Allah yeun eta teh rezeki sing beunghar kumaha teh lamun teu dikersakeun ku Allah moal ngajukan moal mere ngahutang teu disebatkeun jenengan Allah sakitu ge cukup keur dosa gede wajib ditobatkeun. Nampi ti pun guru saya Muhammad jeungan Yusuf nampi ti guru nama Mani Syafarin Cintawan kieu bahasan sareng bismillahirrahmanirrahim. Nikmat kabagi dua. Hiji duniawiyah. Duniawiyah kabagi dua. Aya wahdiyah. Aya kasbiyah. Nikmat nu kadua. Nikmat ukhrawiyah. Ari nikmat duniawiyah. Bangsa wahdiyah murni cekas 100% kurnia ti Allah. Jika gelis, kaseh, hideung, bodas, jangkung, penek, jebrak, jadi jelema, teu jadi bangkong. Eta nikmat wahdiyah, nikmat naon cenah? Wahdiyah. Atak sok ngadua geuning ku doa wahdiyah. Rabbana hab lana min azwajina rabbi hab li min as-salihin. Eta doa wahbiyah sadaya. Wah
hadiah teh kurnia Allah meles dimahdillah lu campur tangan kutro hadisa lu asbabul hadiah murni weti Allah dan dewek ya lamun menang nawarna muni hayang jadi anak Soeharto misalkan hayang kurinya jadi putra Sayyid Muhammad bin Alwi al-Maliki hayang kurinya lamun menang dirima jadi anak Habib Rizieq kesebab bijilna di indung bapak kuring temen sambilin kuring hayang mah kuring teh mancung tetiasa milih saran benten jeng nikmat kasdia etamah kedah ayah upaya ayah fa'lul hadisa ayah kudroh hadisa contohna benghar ayah usaha ilmu kudu disiar ngapalkeun pinter kudu daek mikir jeung sajabana eta nikmat bangsa kasbia sareng sadayana nikmat wajib nalika syukur nyebatkeun jenengan Allah bongan dawuh Allah fa amma bi ni'mati rabbika fahaddits pamih nyarioskeun nikmat kada disebabkeun jenengan Allah. Kumaha icalan teh oh rame marema teh disebabkeun jenengan Allah. Dosa gede kasukna wajib tobat. Kumaha lalan dong ka dokter anu teh ih kudu dokter eta mah euy alus obatna. Pacakeur dewek ku obat dokter eta mah dina hate mah niat dina hate mah nekatkeun ka Allah tapi dina ucapan teu nyebatkeun jenengan Allah. Sakitu ge dosa gede wajib tobatna. Margi perintahna tos jelas. Sori hatun qotniyatun ayatna qoti dzoni. Fa amma bi ni'mati rabbika babawa robna. Teh. Awas ulah-ulah ngawur urang ge upami nyebatkeun nikmat kumaha alandong teh euy alhamdulillah bidina Allah damang. Teh. Cenah maneh mah Allah geus wios dari parentah ku Gusti. Wajib nyebatkeun nama Allah na ulah datang. Bisi kalbet dosa geus. Dina syukur nikmat mah kedah kaulan waktu kodan ucapan bari itikad itikad bari ucap ucapan tinggalin na kitab kalimatut tauhid teraskeun deuleuh eta tingali musyrikin Mekah mingkin wani mingkin kurang ajar sampai-sampai ketika Nabi sedang tawaf di dekat Ka'bah Baitullah mereka memasang batu besar di atas Ka'bah pada dikurakkan ninggang mastaka kanjeng Nabi mukjizat datang dari Allah sehingga terhindar dari bahaya berulang-ulang upaya pembunuhan yang direncanakan oleh musyrikin Mekah yang menimpa Rasulullah bayang ke Nabi Nabi berkali-kali pada dibun urang macana naon ya. Tara aya mau balik di jalan dikerepukan. Dibeberik di bagai dogan bawa bedog tara aya. Tara aya. Abi sareng pun lanjut ka ngaji ini paling oke dicegat di jalan. Teraskeun ibu teraskeun. Mali hiji waktos kanjeng Nabi toap toap di payuneun Ka'bah bae. Sholat itu apa seperti sholat dina umroh jeung haji nu abot dina pikir hukum syara deket kena pibataleun toap nu abot kena awak dina balang seueur nu toap ngacaprak seueur nu toap ngacaprak teh manya aya keur toap malik heula ka tukang oh, itu sholat ge meunang kitu yo negeing toap itu sanes ah kedah gaduh abdas kitu sanes posisina sapertos kurang sholat. Saudara urang teh kena lempang di getah ye paling kiwa teh ieu Ka'bah Baitullah teh kayak luat lieut ieu akhirnya baka kena tunduk hancur punduk urang di hadapan Allah tadina umroh haji sesederhana toap gangguan teh mari kitu apa seperti so benten sareng balang ai balang mah awak kumpul muridkeuna kagecet ka baledong bari kieu oge kanyat balang ngajumroh teu salah sah teh peledung ka tukang kanyat mah kruh hungkul sawisis tapi tawaf ulah gagabah ima tawaf sunat wa ima tawaf rukun yakni tawaf ifadah moga-moga nu bara diangkat umrohnya sing leres tawafna teu biasa kudang tawaf ifadah teu biasa rukun tawaf teu bisa kudang beda jeung balang teu kaduga ngaburukeun di badalan kitu tos
Nah pamita eta Rasulullah make doa payuneun ka Baitullah, apan can aya parentah haji lagi. Heeh. Ayeuna imah sateuacan turun parentah tawaf, sateuacan parentah haji ka umatna. Boro-boro parentah haji, apan parentah salat geus memeh diturunkeun dina Isra Mi'raj. Mantenna mah osok salat, mah nya aya nabi keur pamuda natara salat teh tarti. Leres? Sarang bismillahirrahmanirrahim. Syariat haji. Syariat sholat, syariat nikah, sadayana, kalebet, syariatun, qadimatun, duges ayah, memeh mantena diutus, nabi, sate acan di Isra Mi'rajkeun, sok ngalaksanakeun sholat, mangrupi, sholat wengi, qiyamul lail, muteras, disebat, tahajud. Mantakan Nabi mah kaya-kaya wajib tahajud. Tuh. Ya. Nah, geuning Nabi mah ketolak apan can aya parentah wa atimul hajja wal umrata lillah. Can aya walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Pancan aya ayat eta can dilungsurkeun ku Allah. Ih, pandau Allah nyalira dina Qur'an. Thumma auhayna batur teh nyarekan batur geunah ngaji ngumpul amplop akun matak pangageungna ganjaran kori jeung pangraosna ka acara kori meunang diburukeun sok pangacakeun bulan tapi minta buruk saanu enjing teh ari pangajian dia matak linteuk matak mun aing mau balik diminta DP mun geus nunggu teh aing nauzubillah min abdi mah jeung Mang Unang jeung Bu Lanjot ti Miftahul Khair taradupa dépé ka ngondang téh ayeuna ge aya nu ngondang ngageungan éh ge mata ngondang ulah dupa dépé ge we sakalikeun tolak tolak Nabi Ibrahim alaihi salam engke kapendak krusialna kunaon haram teu disipatan ari aksa disipatan alladzi barokna haulah ari haramna henteu dina majur bidaya kan minal masjidil haram majur mihayana yang masih langsung kita pendak oke kita bahas insya supados jam 11 atau san gitu enjing gitu pada pengawasan wios dan harus gitu barang mantena nuju tawaf ibu gajleng ya 14 musyrikin Mekah nyerang ngerobot ngoroyok ka Kanjeng Nabi nu dimulyakeun ku urang sadayana eta Nabi nuju tawaf digugunyeng ku musyrikin Mekah aya 14 jalmina dugi karaksukanana acukna rambutna digunyeng-gunyengkeun ku musyrikin Mekah bade dirogal bade ditaringgangan bade ditareungeulan subhanallah tiba-tiba aya Abu Bakar Siddiq, ayah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar bin Abu Quhafah para sepuh sadayana Abu Bakar tiba-tiba duka kumaroyok kakabah ningali kakasihna melihat kekasih yang dicintainya sedang dikeroyok 14 oleh 14 musyrikin Mekah Abu Bakar dengan rembuyan air mata dengan derasnya air mata mengalir mengalir dengan penuh emosi dan kecintaan kepada beliau Nabi langsung maju ke depan kata Abu Bakar wailakum wailakum barangmu bismillahirrahmanirrahim hari rapat waelu ula dipake ngaran anak sabar lapat waelu nojo kana dua hiji ngaran jurang di neraka jahanam dua waelun hartina kehancuran binasa maknya boga anak di aranan si wael teu kenging waeluna geus we teu aya lugotna teu aya terjemah napi alusan goreng bae beda jeung tuba wael mah goreng manyangaranna si wael heh teu kenging teu ngaranna si wael wayang
maka dina Quran maka diuningat dan dina Al-Ma'un dan orang sarang awas a'udhu billahi minasyaitanir rajim sarang bismillahirrahmanirrahim ara'aita allazi yukadzibu biddin fadzalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin Pawailun. Wa idza kanu kadzalika. Di mana aya kajantenan? Di mana aya kajantenan? Yadul yatim. Yadul yatim. Ngahardik. Ngahardik. Nganyerikeun. Nganyerikeun. Komo ngagasap. Hakna yatim. Wala yahuddu. Wala yahuddu. Tara maksa jeung diri. Tara maksa jeung diri. Mun geus teu mampu diri. Tara nitah kanu mampu. Ala ta'amil miskin. Kanggo masihan. Tuangeun. Ka kaum miskin. Eta lahu. Tetep pikeun jalma nu sapertos kitu. Fawailun. Ari kacilakaan. Lil musallin. Sanajan sok sholat. Sana jangan sok sholat ya adik itu mah wayah namanya wayah itu sana jangan kisah oh gitu enak di pintu Allah khair mah terus biasa aja nih tiap samingon sekali buka sasi sekali di upload deh sok di upload santunan kayatin binti donatur-donatur ahli pangawasan alhamdulillah ibu lamun orang itu mampu kudu ngabejaan kamu mampu kita tidak mampu memberi sedekah kepada kaum miskin wayahna kudu ngabejaan ngajak kamu mampu sebab parentahna ge wala yahuddu ala ta'amil miskin tara maksakeun diri bari tara nitah ka batur nu mampu jadi bukan maksakeun teu mampu nitah ka nu mampu tapi eta ka jalma miskin wayah geus dapat wayah tah dapat naon cenah wayah ulah ngaranan anak sih wayah geus Iyo saur Abu Bakar Siddiq anu saur Ibnu Abbas maeueuh iman nu pangberatna saalam dunia sakolong jagat raya dibanding Abu Bakar saurang ditimbang iman manusia berat keneh Abu Bakar kecuali jeung para nabi para rasul dibanding di luar rasul jeung nabi mah sadaya iman manusia ditimbang sadunya jeung Abu Bakar Siddiq hiji unggul Abu Bakar nu pangberat mata orang Syiah rapi dogmah wani ngapir-ngapir Abu Bakar. Nah hati-hatinya, hati-hati kasih ah ini harus nyusup kemana-mana. Oh, orang mau tuturkan di Paul Oere, tuturkan guru orang di Miftahul. Nah, sahur pun guru kasule, sule. Eta Abu Bakar ngajelang para sepuh sadaya nabari kepaketis Abu Bakar teman tengah sikuna dipasang pananganan nenggel kamu serugin Mekah anu jujunga roda halaka pantena kakang jeng nabi curik balilihan bari emosi Abu Bakar atak turun anah make wani-wani rek naehan anjir ulah itu ngabelah teh ulah ulah RBBT tolong ya kepada orang kafir jangan tindas umat Islam ya. Dengan malkeun waktu luhum hayu susakit tumuhum. Sing tegas e lamun guru dianiaya, ulama dianiaya, umat Islam dianiaya, nyaramna teh kudu tegas, moalnya aya nyaram lebay. Jangan dong. Kedah tegas, moalnya uluk salam diganti ku salam Pancasila. Tegas nu kitu mah teu kayak lebay-lebay ya rios nah hakeun nyarios panyaraman mah nya aya kalimat mah hiji ka kitu mah teu panah ieu mah lain amar jenisna kenal ieu nyaram mah nya aya nyaram teu kayak teu kayak
Kedah gitu. Kadang-kadang jika ngalojokeun tapi nyaram lamun geus ucara normal teu nurut bae mangga ngali amar tahdid bila jamun ge dikeneun sok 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 rek kitu bae mane sok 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 siap. Paling kecil atas ya. Mana begitu. Oh, kurang lajeng keun nya. Gusti ya kan. Ganjang ngacari ostina tengah-tengah lamun hujni duka cita di kantun garwa pamana boikotan di musrikin Mekah dugi katekenging urang Mekah ku Abu Jahal jeung Abu Lahab otak perencanana bangsa Yahudi Yahudi kene nu aya di Hijrat nu aya nu caket di Gotofan sebab Yahudi geus bercokol di sekitaran Mekah utak nanti ka orang Mekah nepi ka ngaledek ka Kangjeng Nabi musrikin Mekah piraku aya nabi urang Arab nabi mati baheulana ge turunan Bani Isra. Jadi otaknya tetap Yahudi. Ulah dianggap Yahudi tidak berpengaruh di Mekah jahiliyah, tinggali dina sirah halabiyah. Dipengaruhan tokoh-tokoh jahiliyah teh bahkan sering membangun komunikasi jeung orang-orang Yahudi. Cek urang Yahudi mangnya aya nabi urang Arab. Itu cina Muhammad lah Muhammad bin Abi Kabsin gitu gitu nyebut tengah hina lah ya mantak nabi ke diuji kedua hal pertama diuji secara fisik derita dan penderitaan yang terus menerus selama di Mekah sampai hijrah yang kedua ujian pertanyaan-pertanyaan akan keorsinilan sebagai nabi yang menerima wahyu dari Allah sejak di Mekah sampai hijrah ke Madinah pernah nguping ke riwayat nabi ditaruh dan sabar loba pantok Baitul Maqdis kita titah Yahudi nguji ilmiah nabi. Entah ajengan ge sok loba ujianana, diuji secara fisik, diuji secara ilmu. Tuh, diuji secara el. Entah peupeuteuh ka santri Mikol Hoer ngaji, ngaji, ngaji. Sebab akan tumiba ujian berupa ilmu. Kawani alus, pidato alus. Kawani aya ngajina alus, dina pidatona alus, ceramahna alus, loba nu ngondang terkenal. Sewaktu-waktu akan aya nguji jelema titah maca fatal mu'in. Sewaktu-waktu akan aya nguji titah mahi maca ihya ulumuddin. Jadi wayahna ngaji. Karasa teh aing bodo teh nyeri jadi jelema bodo. Ya Allah ya Tuhan. Aing kitu mah diuji ceramah lah, haripun suwarto ge wani aing mun aya keneh. Aing sekedar ceramah. Tapi kita nyurah ihya ulahawal ujian ka ulama seperti ujian ka rasul dan ulama warasatul anbiya bukan hanya diuji secara fisik tapi diuji secara ilmiah dan metodologi bagaimana mereka bertanya tentang Isa bin Maryam bagaimana mereka bertanya tentang Musa bagaimana mereka bertanya tentang Ibrahim bagaimana mereka bertanya tentang Yahya Zakaria sering pertanyaan dilemparkan kepada Nabi bahkan pertanyaan ketika di Madinah melucu di orang Yahudi ya Muhammad kalau mereka orang Islam masuk surga apakah penduduk surga ahli surga pertama masuk surga dahareunana berikanannya dahareun ahli surga. Jadi ulah aneh kaki ieu loba ujian, ujian berupa ilmu. Tuh. Makanya kemarin saya sedih melihat Ustaz tadi tidak ya. Hanya keceletot naskhid diomongkeun salebetnya. Wangkit anjeunna lepat ngalebetkeun kedahna. Lebet kana sulasi mujarrad, dilebetkeun kana sulasi mazid. Anjeunna nasrib tina masalah takjiah, takjiatan menjadi masdarna, saeut anjeunna tina azza, ya'izzu, padahal tina ghoza. Ya gusu tuh pandi omong dan kelompok kecebong mah dibuli ustaz dengkucul karena dihina di mana-mana dilecehkan seolah-olah tidak bisa nasrin padahal saya husnudon ustaz Adi Hidayat pandai ilmu lupa hanya suatu waktu karena terlalu cepat menjawab atas pertanyaan dia kepeleset jadi hati-hati hingga aja nanti akhir zaman mungkin banyak ujian keilmuan kita bakal ditanya nanti masaha cina bapak Nabi Ibrahim bakal ditanya sahabat jona Ibrahim pertanyaan teh nutu nyangkut kena ibadah sebenarnya lo bana ayat tuh makhluk sama Nabi Adam jelema diciptakan ku Allah apakah ada manusia sebelum Nabi Adam pertanyaan-pertanyaan lu cek api ma'abahas sambil gitu kan tapi akan muncul di akhir zaman ini kritis-kritis tajam pertanyaan-pertanyaan tajam nauzubillah yang tujuannya memecah belah konsentrasi kita tujuannya agar kita tidak fokus pada garapan dakwah dan ilmu di hadapan umat ini sengaja disudutkan dapalan etama atau kan mun kiai kasebut balebu komo ka nyawan wibirana digoreng bebe cina pacebo atuh banjir di Surabaya ge nyalahkeun Anies rek kumaha
si Bangkong. Atuh banjir di Bogor nyarakeun Anies, sakalian banjir di Amerika California Utara, Anies ku salah. Selalu dicari kelemahan-kelemahan. Tapi Allah punya jawaban atas orang-orang benar. Sebagaimana Rasulullah sebelum Isra Mi'rajkan, beliau belum tahu kondisi Masjidil Aqsa, beliau tidak tahu Baitul Maqdis, tidak tahu bagaimana rupa dan warna kulit daripada nabi-nabi. Ketika di Isra Mi'rajkan, beliau tahu Masjidil Aqsa Baitul Maqdis. Beliau pun ditemukan dengan nabi dan rasul di langit kekian kesekian, bertemu dengan para rasul sebelum beliau diutus. Semua terjawab setelah di Isra Mi'rajkan. Kanjeng Nacarios Kanjeng Nabi anjeunna tos diboikot di belah kanan belah kiri atas masukan orang-orang musyrikin Mekah, dibere masukan orang-orang Yahudi. Saterasna dina kondisi anjeunna terboikot secara ekonomi, urang Mekah teu meunang aya nu gaul komo icalan barang kamantenna. Kari-kari Kanjeng Nabi kedah dakwah ka nagara Taib, ka nagara. Ya Allah, Taib teh nya mah ngaji urang kira-kira 3 jam lah uah uih teh. 2 jam sajalan kitang 4 jam. Tak mudah-mudahan mun umroh teh angkat ka Taib. Amin. Kamari pun lanjut pun guru kan dugi ka Yaman, dugi ka Yordan, dugi ka Mesir, dugi ka Palestina. Alhamdulillah. Abdi macan pernah ngadampar jika cuma Palestina. Ngan kabayang teu mun cicing diriku semangka ieu pamajikan loba da loba randa. Kuruhan randa na leh. Da hiji hatrang mah sieun. Yeun pae uluan randa na. Ya lumah ge da ge imah. Budak aya nu pilih pada ngarawarayu, sok daftar lah nyandak randa-randa di Palestina insyaallah. Ayah Haji Unang yang harus murah kali yakin umur 17 tahun ya Allah. Diperkirakan oleh Nabi Taib akan menyambut dengan gemuruh, akan dengan sukacita kedatangan Nabi. Karena apa? Taib juga tempat tinggal sebagian keluarga, seluas sebagian keluarga Abi Manaf aja nulito. Eta Al-Mutalib teh di Taib. Kapungkur teh lengger di Taib di sana ka Mekah. Di Mekah saur Nabi dikoroyok, dihinakeun, diboikot sugane. Aya nama di diwarang wallah ka Taib aya baraya nu di ditu. Aya dulur-dulur nu di Taib manawa manawi we sugane. Aya ku dulur mah ditarima kos urang we kitu mun meunang kasedih, mun meunang prahara, mun meunang ujian pan sok hayang manggihan teh ka dulur. Kadang-kadang dulur nu teu salembur hayang dipanggihan teh. Begitu sok kalembur dulur urang. Amprok gabruk ngarontok tuluy mikanya ah ka urang eta kana hate teh ngeuna. Kana hate keur susah kitu. Nikmat tiga santri di pasantren dibawa balik ku babaturanna namana teu balik. Datang ka lembur babaturan dipencetkeun hayam di subuhan balik di ongkosan di bekelan gas pan pangeuna nah, jadi santri teh. Mata kurang sok milihan ning mun diajak babaturan milih ka lembur urang teh ngeuna nu beunghar babaturan. Da bisi nyusahkeun. Kitu kan telan ka dulur. Nah, dina pilwake, dina kenyataan anak Kanjeng Nabi. Barang sok tingkat toitos pada uningnya iya. Lain kenging penyambutan, lain dipasian ruang, lain dipasian tempat kangge istirahat, lain dipasian kesempatan kangge dawah. Boro-boro dawah Kanjeng Nabi dugi ka Taib, geus diumumkeun ku Raja Taib nu kerja sama jeung Raja Heraklus kadua ti Romawi. Kesepakatan orang Taib usir bunuh, di mana ya Muhammad datang bawa ajaran agama anyar. Antukna Nabi di baledogan teras ngukur ka kebun kurma milik Siti Rubaiyah. Di kebun kurma Rubaiyah tepang jeung Asad di nagara Naunewa tukang kebun Ki Rubaiyah. Bari tepang jeung dua pemuda nu boga kebun, Kanjeng Nabi dipasian leut dipangmetikeun kurma atas parentah dua pemuda nu gaduh kebun. Ku Asad disayogikeun cai jeung kurma, Nabi ngaleut maos basmalah. Rewas ieu Ki Asad pangebon nguping lapat basmalah. Asad pernah nguping ditaros ku Nabi minai bila dianta. Di mana nagara anjeun asal kawit di nagara mana ceuk asal kaula di nagara Naunewa. Saur Nabi di nagara anjeun baheula ya Rasulullah ajmi jenengan Yunus bin Mata. Dugi ka akhirna asal lebet Islam eta lebet Islam.
sabab maos bis mantak sunat bismillah dicantumkan dina surat ulaman mantak dina kitab we urang dina jurmiah menak teu samalikum maya kunu aya samalikum eueuh dina fatul muin ama mimitina ku samalikum ku basmalah ku naon ari ngirim surat make assalamualaikum yo dina WA bade assalamualaikum. Eta teh teu nyunah ieu ngan basmalah kitu teh. Da sunahna elak teu nyunah ieu make assalamualaikum. Da assalamualaikum mah wajib sok teh digawab lamun talapun ngucapkeunana. Assalamualaikum jeung sajabina waler waalaikumsalam. Ari ditulis rek kumaha ngajawabna ieu sih. Punten aing Nabi Sulaiman ngintun surat ka Ratu Bilqis mangga bismillah ngangge assalamualaikum. Tuh. Benten jeung assalamualaikum. Ari bismillah ma imma bil kitabah dituliskeun wa imma bil qiraah diaoskeun wa imma bil i'tiqad diluanana meunang ngajaran ti Allah Rabbul alamin ari assalamualaikum dituliskeun meunang ngajaran teu ayo mutalaah mutalaah walaupun ke aya kawal anu teu masyhur bobo jubur teu nepi kana martabat jubur dibaca ieu mah wakila sakila nyariweskeun sependapat nyatakeun lamun nu nulis assalamualaikum dina surat dina naon wae nu nulisna dulur babaturan urang mah bari jauh jarak ngalami tetepang cenah sunat diwaler angger waalaikumsalam ngan kuring can sanggup narima eta pendapat sebab assalamualaikumna wajib sote dijawab lamun talafun diucapkeun ai bismillah mah nya dituliskeun nya ditekadkeun nya diucapkeun jadi ganjaran tuh ngan wayahna memeh assalamualaikum. Itu kebiasaan di urang kieu teh di mana bade assalamualaikum sok basmalah. Padahal teu sunah. Teu aya faedahna. Ku assalamualaikum cakap teh kedah bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Komo anjeunna setan roci. Bismillahirrahmanirrahim. Qaba ya ain sad. Assalamualaikum. Teu aya faedah. Atos we pamere assalamualaikum teh kaing dijahakeun maos basmalah. Eta teh teu nyulaya teu metukan kitu teh. Dina waya na kitu teh. Di urang atos kabiasaan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum kene meureudak. Tos we langsung kana assalamu. Wajeng deui ieu Nabi sumping ka toib diusir ka kebon kurma begitu dipasian leuleut hikmahna nepi ka lebet Islam teras kanjeng Nabi sumping ratusan ribuan jin kabeh milu datang ka Nabi geuneul ngalam jin aya naon ieu manusa nu mawa agama anyar teh ningatkeun ku Nabi mawa dinullah agama Allah ieu kanjeng Nabi ngadawahan rangkeun la ilaha sebagian jin lebet Islam engke beres putuh Mekah jin hayang ngiring ka Mekah di bere tempat ku Nabi namina masjid jin di masjid geus seueur jin insyaallah dari anggap daya jin ke urang bahas kopi kabujan nya tos barang kitu kangjeng Nabi deus ka Allah Rabbul alamin deus Nabi ngajeng deui ka pangeran nu maha agung kangjeng Nabi maos doa Allahumma inni ashku ilaika du'fa quwwati wa hawani 'alan nasi antarakul mustad'afina wa antarabbi nun gusti pangeran abdi nyanggakeun ceuk urang beunteut-teuteut di Mekah abdi dibalale dogan di Thaif di Mekah dihinakeun bade di roga hala bade dingina saab di tos dipandang lemah di hadapan manusia gusti nyanggakeun sadaya daya ka gusti da gusti pangeran nu nulungan nu ngiakeun nu ngabela ka jalma-jalma lemah unggul gusti pangeran abdi saur Nabi bari nangis ka hadrat Ilahi Rabbi tuh mantak punten ya punten ieu mah kaalaman lah putri bados sok mendak kasusah teh nikmat lamun dipake dikir ka gusti Allah nikmat da urang lamun menang kasusah heunah dikir. Pantas sahur kasauran Imam Ghazali sareng bismillahirrahmanirrahim. Lamun jelema teu senangna teu loba eling ka Allah teu loba nyaring beting kangge kiamu lael nalika susahna wirid pikir udang peting sok rada lila dihanyakeuna deui beda jeung jalma mun keur senang loba eling ka Allah nalika dikejretkeun tuluy deukeus ka Allah
gampil diangkat nak. Gitu, tapi sorry kamu aja. Lamun keur maju keur senang loba eling ka Allah, loba ngocorkeun cupanon dina waktu peuting dina gugah wengi terus kia muler nalika aya di handap da hirup mah perputaran saperti muterna beurang jeung peuting nalika aya ekonomi naon wae perkara urang keur di handap muntang ka Allah terus ka Allah gampil dijahitna beda jeung keur senang poho ka Allah nalika gejreg di handap ngajerit ka Allah eta keur dalami diangkat darajatna deui dikaluhurkeunna deui cek malaikat si eta mah cenah boa-boa ngolok. Euy kamari keur senang ka mana mana. Teu mantak dikir mah kedah keur nuju soson-soson urang nuju seueur bungah kedah seueur dikir ka Gusti. Nalika urang aya di handap gampil diangkat kena ku Gusti. Ieu Nabi deuleus ka Allah tiba-tiba Jibril uluk salam saur Jibril innallaha amarani an ati'aka fi qaumik. Wahai Rasul kekasih Allah, saestuna Gusti Allah parantos masian mandat ka gigi mabdi, aya otoritas di Gusti Nu Maha Suci bisi anjeun nyeri hate ku urang Thoyyib nyeri hate ku urang Mekah. Ayeuna keneh malaikat Hamalatul Jabal rek ditugaskeun nyabut gunung rek diparodaran ka Luhut bin Sarpanjaitan jeung balan-balan Nade Armando Abu Janda teh. Lalu teu ingat kana kakawasan lalu meni hayang mun enggak megat ke tiang kopehna sih eta. Tapi ulah. Aya naon teh? Allah Taala sulaya kana janjina menang Islam mah menang umat Islam mah. Aya keur diseleksi we ku Allah keur diseleksi. Pluk engke nu jeneng Thoyyibah. Dohirina al-haq pasti ayat dan tidak mungkin terhenti sampai ke kiamat. Amin. Tenang ulah, ia mah keur diuji istidrati Allah. Ia teh keur diistijrot urang teh ku Gusti Allah jalma-jalma nu ngahina urang, nu ngahina agama. Pan si Ade Armando mah jeung Abu Janda teh gering-gering ka dengena. Yo. Jah, jangan sih kene. Komentasi Dewi Canjung sakarana. Dewi Nau, anu ti PDI gini, Dewi Tanjung, anu ngahina pegawena, anu jujurigan gini video nanti, anu ngahina ka agama teh Allah, bebeakan, dan si kehet jadi bere senang kadena cek dohir nama, katingali nanti jag-jaguan kasre, padahal kurang kumaha ribuan bisa jadi jutaan manusia, anu beriman ka Allah, ngejerit ka Allah, minta dihukum jalan anu ngahina agama, ih jarang. Waktuna ayeuna engke gede insyaallah engke bagi zaman Imam Mahdi turun ieu nya saur Imam Ghazali lamun Imam Mahdi tos turun jelema macam kitu langsung dipanah ku seuneu tilang saur Imam Ghazali. Siapa yang melecehkan agama, siapa yang menghina agama, menghina Mahdi yang ditunggu, menghina Nabi Isa alaihissalam yang dijanjikan akan turun. Begitu Imam Mahdi sudah turun ke dunia, alaikum bisyam, semua berbondong-bondong menuju ke Syam, semua di sana tempat ranah uji iman yang paling terberat. Siapa yang menghina beliau, menghina agama, tebeat kaman mana, insya Allah panah api akan turun dari langit. Amin. Ayo nama kakaraku kolor, kakaraku kolor, geus pusing Amerika jeung RRC Cina Tiongkok. Kakaraku kolor acan keusina. Abdi sepakat dengan pernyataan Ustaz Abdi Somad disebut tentara Allah Jundullah. Mungkin saja itu bagian dari tanda tentara Allah. Mungkin saja. Sebab ku Allah ada sagala eueuh nu teu katakdirkeun, eueuh nu teu katasis ku ilmu jeung roda Allah. Bahkan dina Quran urang sok maca Al-Baqarah, ba'udatan fama fauqah. Tuh. Ini azab dari Allah kepada mereka. Ini juga bagian dari tentara Allah. Bagaimana kemarin LRC dihadang setelah mereka membunuh, menyekap jutaan umat Islam di Uighur. Datang bala tentara Allah, datangnya virus yang mematikan. Beres virus, ribuan jutaan, puluhan ratusan juta, simet miliaran agus ke Cina. Miliaran manuk gagak kita masuk ke penjuru wilayah Cina. Kafir. Di urama teu dikitukeun teh loba keneh di barengna. Sok kupingkeun Nabi Brijik teu pernah ngadoa goreng ka Indonesia. Sok kupingkeun Nabi Brijik.
Sugan Habib Rizik, ya Allah hancurkan orang-orang di Indonesia yang telah menghinaku. Tak. Tapi mah yakin namun para habaib geus ngadoa kitu deuh. Turun ka balat ya. Yakin tapi. Habib Rizik teh wali ulah ka kana. Mana buktina wali teu deurah ku sataraliun. Ku duit sataraliun teu deurah. Wallahi abdi nguping ti Habib Hanif langsung buat dinten dua wengi sasarengan di Sukabumi di Cianjur. Wallahi anjeunna bersumpah satariun duit digolerkeun keur ngagoda supaya Habib Rizik ulah tarik wae kana masalah amar ma'ruf nahi munkar. Ditolak teu ditoleh samet-met acan eta duit ku satariun. Aing mah gara-gara satariun 2 juta setengah ge dendek aing. Aing pamo diondang kudu beungeureuh. Kontak ka dieu abdi angkat tos magrib memeh isya teh tos beres isya pisan abdi sumping ka dieu da kabayang di dieu ibu dukuh duka sabaraha tarung gitu tipun lanjut ka ngaji mano insyaallah gitu dajan ka tambi diku pangersa ajungan cina mangu aya ajungan di pengkor gitu gitu lan ngala sorangan we cina ajungan ka aing teh gitu deuleuh gitu abdi bereje genteh teh kagoda ku nuku teh ciri kawaliana ai wali ayeuna mah ukuran lain ku telung kan teh telurnya telur duit. Ia sering kuringku peribadas diulang-ulang di mana-mana. Wios, wios, dah etak telur lupang mati nama duit. Dengdek, kuduk itu alam dunia. Laras kita laras. Bukti nama nanti si bayar duit ke Jokowi merepet tuan di komentar. BPJS mahal. Laras kita laras. Knalpot, knalpot kendaraan yang mengeluarkan emisi itu katanya mau dipajak oleh Menteri Sri Mulyani. Pendukung Jokowi nu akalna masih sehat teu wadieu ngomong. Sebab duit. Apapun alasan geus beunang ku duit mah capek. Geus teu bisa ngomong nanaon. Tiga aing diondang kamari bias teu naroskeun. Di Tanara Banten. Nembe uing kamari opat dinten di kulon ya Allah tanu ngundang jeung kabeuhan. Ajengan cenah wayah ka di masyarakat kieu-kieu aing teh nurut. Dah 15 juta. Eueuh di Banten mah ngaran mobalek 10 juta ka handap. Eueuh di Banten mah mantap ajengan sing loba keleman pidato ka kulon. Sabulan di ditu kabeuli Innova anyar. Ciamis Tasik Garut Banjar Pangandaran keketretan. Lain-lain mantak abdi mah teu bisa naon teu bisa nyanggah lamun kiai di Tasik mereka punya usaha mereka punya kasap-kasap yang lainnya sebab apa teu bisa diharapkeun boro-boro tukang pidato atau di priangan timur mah kuring mah diwasiatan ku Mama Agus Kamalangan emut we abdi mang ngaji Didi Pasean Muhammad Zirlah mang Abdul Hamid mang Abdul Jabar jeung Wah Haji Diding bering ka ditu ka Abuya Agus Kamalangan Raja Hikmah di Banten guruna Soeharto. Ingat teh heureuy jeung Mama Agus. Tak ada cina euy. Mun urang ngajedog ditu ulah ngahikmah. Ulah daek jadi tukang ngajampe. Abi teh teu pati nurut pernah setengah tahun operasi nu kitu teh. Muka kecampean. Datang pasien jeung ngandoakeun abdi teh bade ngicau anu sekian miliar. Hari kececet teh mahara 250.000. Hari aing meureun 3 peuting aya amplop 150.000. Dia macam lila ya di hiji tempat di Tasik aing diundang raja mah da susuger teh ranginan dina piring. Sakeu karena teh toa di dia mah mewah aya marhaba aya dahareun luar biasa. Sedekahna jalan arwah jamana jalan da di tempat sajen mah raja teh ninggina minggonan. Mata geus tukang pidato serbu Banten. Amin. Lajeng jamis bae sana. Ya sana. Insyaallah, saya insyaallah tak beberapa tahun lagi saya pindah ke Banten karena masa tua saya harus di kampung halaman. Aing jieun dikubur di Cinehel di pemakaman umum. Ayang dikubur deket abah, deket pun bapak, deket mama, deket ama, deket aki, deket uyut. Soha aing di Cinehel dari para kemabok kuburan, di para kelancur, di para kebobogo hadih. Soha baik. Insyaallah nanti saya rencana bawa kiai-kiai Tasik, kori-kori Tasik ke sana asal komisi 2,5%.
Insya Epeina jadi banten muatu sarabam pengalusna duit lebanu nyara rumbang kegiatan apa saja turun sampai kemarin longsor di lebak Abu Yakur Tubi menggalang kekuatan Abu Yakian Pahur Roji selaku ketua tanpis daripada BPBPD daripada EPI Provinsi Banten ngumpulin sampai kebeli tanah 1 hektar sana dibangun rumah untuk korban bencana ini dilakukan oleh EPI di sana. Abu Stiki kata Abu Stiki kasihanan Owi. Owi mana resep namun ayah bencana di Porto we cepret cepret. Produk lain. Untung BPJS terjadi ditaikkan hasil putusan Mahkamah Agung. Lamun ayah petugas BPJS naikkan di daerah itu pelanggaran hukum atas keputusan Mahkamah Agung dan itu sudah inkrah tidak boleh naik. Alhamdulillah. Toh suangsul deh. Gancang na carios il kanjeng Rasul. Wih kamata susulung putan susulung putan susulung. Tidak menggunakan jalan yang tadi dilalui berangkat pulang mah menggunakan dari bukit ke bukit mengendap-endap. Satu riwayat mengatakan Rasul sampai ke Mekah di rumah Ummi Hani. Tapi jumhur ahli tarikh termasuk para ahli hadis menyatakan bahwa Nabi tidak ke rumah Ummi Hani, ditingker di mana-mana. Rasulnya randai yang kelihatan Ismail tujuh siku tika bah baitullah jebdina bayi nama mutajiran indah hijir Ismail nyarande yang kere di hijir Ismail tujuh siku tika bah baitullah lungsur malaikat Jibril teras dioperasi teras di isro kendi mi'rat kendi is kendi mi'rat barang bismillahirrahmanirrahim hikmah isro mi'raj. Pertama, tidak ada keinginan Nabi, tidak ada usaha Nabi untuk Isra Mi'raj. Murni melas, kurnia Allah, dikehendaki ku Allah, diberangkatkan ku Allah. Pemberangkatanana, setarna, lain di kantor, lain di pasar, tapi di masjid, ka masjid heula. Yakni Haram Mekah, Aqsa, Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas di Palestina. Nuktahna, faidahna, hikmahna tina dua perkara di isrokeun dina waktu wengi di starna masjid ka masjid dua perkara mun hayang darajat diluhurkeun kudu loba nyaring dina waktu penting ulah saukur keur kieu. Sampai-sampai Allah mengadakan lagi lapan lailan bukan hanya asro padahal asro sudah jelas perjalanan malam tapi ku Allah ditambih handai ku lapan lailan nakira faidatul taklil artinya sungguh betul dilakukan pada malam hari tidak di luar malam hari. Siapa orang yang ingin ditinggikan derajatnya oleh Allah maka bangunlah pada malam hari mutolaahlah dalam malam hari baik ketika engkau harkat maupun ketika engkau sakit mutolaahlah lakukan mutolaatil quyub di waktu lail amin ya rabbal tak tinggalin hiji bahar wiridanan tinggalin apa Allahumma Allahumma binna saluka lismata fil harakati wasakanati wal kalimati wal irdati wal khatarati bina syukwi watuni wal wahami suatil kulub an mutolaatil quyub. Lamun hayang dimuliakeun ku Allah kudu sering udang pe nalangsa nyalira ka Allah. Malah para ulama mah tos ngabiasakeun imah sabulan sakali khalwah tetepang jeung sasaha dina tempat panyepenan eta teh sae kangge ngamurdikeun batin kedah aya tempat waktu kangge nyepen. Kadua mangga kadua hikmahna di masjid ka masjid. Masjid teh buyutullah tempat dilungsurkeun nugraha Allah tempat paragi ibadah ka Gusti Allah bahkan saur Nabi yukta bil masajidi yaumal kiamati ka amsali as-sufuni mukallalatan
biduri waliyakuti patashfau li ahliha hartina mikir sorangan. Yuk, tak bakal didongkakan yaumal kiamati dina dintenan kiamat bil masajid karena pirang-pirang masjid Allah. Kangge naon ieu masjid didongkakan rupana juga kumaha rupana ieu masjid mukallalatan bituri waliyakuti ieu masjid teh disarumpamakeun kana kapal mewah, kapal laut anu gede mewah diteretes ku batu yakut merlian mutiara marjan lain marjan siro. Kita mau bulan puasa. Ai masjid ini namanya masjid naon? Al Khairiyah. Ketika dina dinten kiamat ibu wujud di alam masyar, yang Al Khairiyah teh diganti ku Allah, diwujudkeun kena kapal layar, kapal laut anu ageung diteretes ku inten berlian. Bari eta nakoda nu nyanda kapalna teh sing horeng ajengan nu sok urus berjamaah, ajengan nu sok urus ngaulang di ieu masjid, ajengan nu menerkeun hukum-hukum agama di lebet masjid sabab syarat masjid makmur teh kudu aya ulamaan. Eta teh jadi nakodana tukang adan, tukang tahrim, tukang komat bagian mualimna, bagian bangsa tenaga-tenaga nu aya dina kapal. Cut begitu dina waktosna berlayar ieu dina kesang anu jadi lautan. Ibu kesang teh bakal jadi lautan samudra ombak abul jangan jadi alam masyarakat. Ya Allah eta kapal Al Khairiyah nu sakitu gede na teras cep imamna cep panungan nu nyupiran eta kapal kadarieu urang pasir batang urang lembur sawah kadieu nu baheula nyumbang karamik nu baheula nyumbang tanaga nu baheula itikaf nu baheula berjamaah nu baheula ngamamurkeun nu baheula ngawakaf tanahna nu baheula ngawakaf jihad ala tahlil keur bangunan masjid nu baheula ngawakaf lil milki jadi milik masjid keur kamamuran masjid nu cinta pamuda-pamuda ka masjid keur haraja kadieu patasfa'u li ahliha amin. Salempang ka masjid insya Allah bareng ibu bismillahirrahmanirrahim. Masjid beda jeung musala, teu diukur ku gede jeung leutik, teu diukur gede teu diukur ku dipake jumah jeung teu dipake jumah. Sakur tempat salat nu diwakafkeun wakafna jihad ala tahrir nu teu meunang diulah alih menurut Syafi'iyah ngarana masjid asal teu diwakafkeun rek gede rek leutik rek dipake jumah teu dipake jumah. Contohna jiga di kantor-kantor di supermarket di mana bae asal teu diwakafkeun ngarana musala. Mangka di mana musala nu haid nu junub kenging cicing di lebet eta musola teu sah ngadegkeun salat sunah tahiyat masjid teu sah diangge iktikaf ngaran musola saur kasauran Imam Nawawi bahwa al musola al mutakhadu li salati alladzi laisa bi masjidin la yahrumu al muksu fihi alal haidi wal junubi ngaran musola tempat nu dijieun para di salat allazi laisa di masjidin nu teu diwakafkeun saperti ka masjid. Contohna di imah aya para di salat meunang keur haid junub ngajedog di eta musola bahkan bisi rek silih tangkeup jeung salaki meunang ngan kadina bumi. Di lebet bumi sok aya para kiso salat malah sunat pam istri mana tepan di bumi aya laki di masjid sote salat fardu ari salat sunat malah laki afdolna di bumi masing-masing ima etama sholat sunatna anu badiah qobliyah ima anu muapak muakad guer muakad badiah jeung qobliyah na wa ima dina netepan-netepan sunat tusanes utami tahajud kiamulel witir sunat di ima di ima. Matak ulama masjidin hirup teh siapa 24 jam ngecedok di masjid
Ari di imah jadi kuburan. Menang di masjid sholat fardu, teh sunat mah di imah. Sholat sunat mah di imah. Malah Nabi mah taraweh nganti lu dinten di masjid, selebihnya di bumi. Leres gitu leres. Supaya imah ulah jadi kubur. Pak para bapak sunat netepan sunat teh kalenten kiam ulah di bumi. Kecuali sholat sunat duha dianjurkeun di masjid. Mata ulah mah masjid deun kudu pake air. Siapa makan nyatu-nyatu di masjid? Aduh. Masjid dan siapa imam jadi kuburan ke bawah. Leres gitu leres. Semua masjid benten jeung musala. Tak iya pun ternyata teman-teman Wahabi, katakanlah teman-teman organisasi di luar sunnah wal jamaah, sok nyebutkan tenanawan wahed nujunub lebat cicing di jero masjid. Eh katil itu ke masjid kamu sholat bareng setiap masjid, pasti musola. Nanti kabeh musola jadi masjid. Ari musol ari masjid mah hiji adabna di mana pada lebat uluk salam. Di mana ayah jalma di lebet masjid keur teu salat fardu lamun teu ayah jalmi angger sunah maca salam ngan salamna di robi assalamu alaina mir rabbina wa ala ibadillahi salihin. Sebab di jero masjid lain jelema unggul ayah bangsa jin mantak baheula loba jalma balik nonton layar tancep molor di masjid isuk-isuk aya dina kulubung bedung kucing tak punten ieu pangimbaran teh ieu pangimbaran wayahna tilu jajar tah mun rek sare tilu jajar 100 pangimbaran ulah pas pangimbaran sok dianggep pikir ku bangsa jin diarani ibadah. Nah ya itu jin paminta kusia we teka tenjo nanti si panasaran tuh di keresek Garut boro-boro di masjid di komongnya di keresek bapak balata jin teka upaya liwet hanet dihakan ku jin biar kami sama ajengan oco nguningakin sama ajengan imam nguningakin ceng imam di dia macina ujan jin nage para ranor ngan kata lari cuman kata lari johar makmun beda jeng ujang jin para gerget kata lari cuman jin nage kata lari cuman tetelah di lebet masjid teh kadang-kadang aya aulia-aulia Allah aya suhada usolehin nu teka tenjo do hirupan anu urang iwal ti urang dibukakeun kasab ku Allah kudu bukakeun kasab urang lalu ku sipan lalu hijab bila roaina bre we katingali engke da makhluk-makhluk bangsa mujarradat teh ngan bisi panasaran ngetes di masjid ieu we nu panggeulana ka masjid jam 1 jam 3 setengah 3 sok begitu terus netepan sunat masjid mau surat jin kateangeula padahal tak Abah Yusuf sok cubian aing ngeningali eta sajadah ngegulung sorang sama muter sorangan ngejat nya aing bujur di hareup eta jin masyaallah Pak kabayang atuh lamun urang keur tahajud urang kakarak Allahu akbar takuping Allahu akbar marajang sia bujur kita aing tak percaya weges aya jin di lebet mas sunat uluk sa sok kaduana di lebet masjid Allah yatakallama fihi bisayin min ahadisi dunia temenan ngomongkeun urusan dunia di lebet tu di lebet masjid samet oge temenan di lebet masjid nyaritakeun BPJS, PBB, pilkada, pilkadut, jeung sajabana, nu kaitanana, karena murni urusan dunia, kecuali urusan dunia, nuker tujuan agama, menang dicaritakeun di lebet masjid, jika milih pamimpin anu cocok jeung aturan Allah. Mana katiluna ala yarfa'a fihi as-sauta illa bizikrillah temenan narikeun ngabedaskeun suanten di lebet masjid kecuali
zikir ka Allah. Tegengin lebet masjid. Gerada-rada ajar masjid. Di mana? Ka mana wadi ding goradi antosot. Tegengin di masjid. Tegengin gogoro. Kurang tes beres sholat lagi tadi di lebet masjid, ayo tukang baso, oi, ya gua darah kan, angin ngumpul dikir kagusti, sarang, bismillahirrahmanirrahim, sahur Syekh Abdul Wahab, as-sya'roni, di lebet masjid, wa imma, di luar masjid, menurut ulama, salap jengholak, dikeminkan, suanten dikir ditarikkan bari berjamaah rek di lebet masjid rek di luar masjid eta teh ijma menang ayo dikir mah la ilaha illallah la ilaha illallah menang maca tafsir maca hadis maca syafinah maca fatal mungin rek sholawatan mah enggak ditarikkan diperjemahkan gimana eta mah tos ijma imam ulama salaf wa imam ulama khalaf imam mutaakhirin wa imam mutaqaddimin nyengingkeun dilebet tak kurang mah tos salat sok wiridan ditarikeun berjamaah subhanallah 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 33 kali subhanallah bihamdi hamdan daiman abada adada ma khuliqa fis samai wal ardi ma baina dhalik wa ma huwa khaliqun alhamdulillah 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 mangga kenging salajengna ala yabiha wala yastariya ala yabi'a fihi wala yastariya temenan aya jual beli di lebet masjid kecuali akad nikah akad jual beli luar nawarkeun di lebet masjid kana barang jualan teu kenging tuh di masjid teu kenging manggil keser aduh teu kenging kumaha sawan lebak bari sawan aduh teu kenging di masjid. Salah jenah ala sila temenan mesakir fihi di lebet masjid asaifa karena pedang pestol bedil jeng saja bakna nusarupa maka peristiwa Tanjung Priuk dulu 84 kenapa meletus di Jakarta karena ada oknum aparat kacur masjid pakai sepatu nyewekin pengumuman tablik akbar masuk ke dalam musola terus pakai sepatu rame akhirnya motor aparat pejabat diburuk kerjaman si Katolik LB Nurdani Panglima masjid jangan main-main na'udzubillah ibn katujuhna temena ngumumkan barang nulengit di lebet masjid tapi kengi bahkan sunah ngumumkan barang pamanggi di masjid upami ngumumkan barang lengit makruh hukumna celunggung TDKM para bapak manawi nu mendakan kokolor api nu kamari lengit nu bau hapeut boro-boro kolor nu lengit erloji rolek nu harga 25 juta temenang diumumkan di masjid naon hikmahna dicaram temenang diumumkan di masjid bisi kadeging nu tara berjamaah ka masjid ke ngomong tu ahli masjid mabangsat tukang maling sawang sulna lamun mendak barang batur umumkeun assalamualaikum para bapak hapunten moal bakal manawi aya nu ngaraos kahilangan erloji dompet nu eusina nu bau hapeut mangga tepangan DKM sabada Jumatan sunah diumumkeun kasalapan teu kenging lebet murang kali qoblal mumayyiz nu bisakii miceun di mana wae can emuten karena tempat kehampangan jemicer tekengi ayah nugelo di lebet masjid kudu di kaluarga kita eta mas masjid hikmah istro jeng bini rojgena teh di antawisna mas ngangke dina tungtung mantak ayah kosor ayah tak ribut toropain ayah ityanu dinomiri pasil innahu wassami'ul Basir. Dengan ahunlah beri warah warah selama. Oke, tanggal 23 April kita meriahkan.
silakan alumni saya juga datang, insya Allah saya datang. Karena saya merasa juga bagian daripada alumni Tauhid. Saya akan datang, saya akan datang. Sudah ngosongin jadwal kok, saya mau hadir. Karena beliau juga guru saya. Setiap pesantren juga adalah guru saya. Hawal dimanapun saya hadir. Yang kedua, belum tentu tahun depan saya masih di Tasik. Belum tentu, mohon doanya. Bila ayah mengkapi laraan babi hampura, bisa ayah cari yosan abdi salam niat ingat. Apun ter. Tapi insya Allah silaturahmi abdi, terutama sarang pun adi, mengajikan unang. Insya Allah tetap tersambung. Insya Allah. Insya Allah. Saya tanggal 2 insya Allah hadir. Kita sama-sama meriahkan pengajian di Fair sekaligus alumni Hisami. Kita sama-sama tolak, sama-sama ngaji. Kita juga doakan para kiai utamina pun uwa, pun lancir pun uwa, wahaji didih, moga-moga panjang umur. Pun lancir kang haji dan aceng sing panjang umur. Pun lancir kang haji Miftah Farid, moga-moga panjang umur. Pun adi yang haji unang, moga-moga panjang umur. Sadaya dewan kiai nu aya di Miftahul Khair sareng di mana masing para jemaah. Amin. Saya selama ceramah mungkin berulang-ulang di tempat ini, saya kalau ada salah saya minta maaf. Dan mungkin dalam waktu dekat saya sedang membangun rumah dan pondok di Banten. Insyaallah nanti pengumumannya dilakukan saya saat saya jadi mubalig tunggal di Cilengok di Abuya Uci. Malam minggu besok itu dihadiri sekitar 500 ribu jemaah. Saya sudah diminta pulang oleh para tokoh Banten untuk pulang ke daerah. Sekali lagi saya mohon maaf. Dan saya tidak akan melupakan Miftahul Khair, salah satu tempat yang paling tidak ada di hati saya bersama Sulakul Huda almarhum Kiai Jididi. Sekali lagi saya mohon maaf jika ada salah dan khilaf. Dan insyaallah pada tanggal 22 adinda Kiai Haji Unang Badari akan menikahkan anaknya. Kita sama-sama hadir, saya juga nanti pulang dari Kiuci mau langsung istirahat di Pasir Batang supaya subuh saya pasti sampai Pasir Batang kemudian istirahat. Paginya saya ingin menghadiri akad nikah adinda, putranya adinda Kiai Junang Benani. Bagi yang sudah menerima undangan dari saya, seharusnya saya besok nikahkan anak saya, tapi Allah menghendaki lain. Ini ujian terberat buat saya. Mudah-mudahan ini yang terbaik dari Allah. Insyaallah di lain kesempatan orang teras-terasan ngamamurkeun masjid, ngamamurkeun pesantren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nami hadirin, ngaturkeun nuhun ka Syaikhuna Al-Mukarrom guru urang sadaya anu parantos ngadudikeun tausiah diniah. Mudah-mudahan janten ilmu manfaat kangge urang sadaya. Amin. Ya Rabbal Alamin.